Para mitra anu mulia, nu sami-sami ngadangukeun dongeng, carios nyambung judulna lodaya mamalihan karangan Tatang KS, atu mugi-mugi ayeuna ginanjar ka wilujengan. Kitu nya para wargi dongeng lami, etang-etang ngulangkeun paningan ka jaman kapungkur, jaman baheula. Aduh, nyanggakeun kitu nya para wargi. Sok seueur Mang Jaya sok hayang seueur jeung komentar jaman baheula nya para wargi. Mohonnya ayah anak teh tos robih zaman para mitra tos robihnya para wargi ale zaman baheula urang geus karolot teh para wargi ayeuna mah ku generasi nu ayeuna rengse atuh para mitra sadaya generasi milenial generasi Z sareng sajabina kitunya para wargi sadaya aduh generasi-generasi ayeuna mah para mitra wah palalinter baru dak teh kitu. Palalin para wargi mangga atuh anu para mitra kakantun dina dunia ieu mah para wargi internet mah para mitra sadaya aduh nya kakantun mah sagala-galana kitu di antarisna tapi sok sanaos kitu mugi-mugi lah para mitra sadaya anu memang hartosna mah pertengahan mah kitu nya urang mah henteu maju-maju teuing teu atuh katinggalin teuing teu termasuk kadinya hatur nuhun wilujeng adangukeun carios nyambung judulna lodaya mamalihan karangan Tatang KS dina bagian ka-24. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna lodaya mamalihan. Ieu dongeng para mitra karangan Bapak Tatang KS ayeuna nincak bagian ka-24. Kocapkeun para wargi sadaya. Isukna rebun-rebun kene, si Waregu jeung baturna nu limaan geus arini. Kalawan marawa bedog sewang-sewangan. Sedang Waregu sajeroning keur lumampah teh teu weleh galecok ngomong. Malah make jeung janji sagala lamun Nyimas Nurbaya kapangi. Kalawan kauntun tipung ka tamang beas ka manehna. Kumaneh ti manehna rek mere hadiah ka baturna nu limaan. Bari kitu na geus ujug pasti Nyimas Nurbaya bakal kapangih kumanehna. Atuh sajabana ti kitu ceuk pangrasa Waregu mah moal aya di jelema nu ngilu kana saembara lintang ti manehna sorangan. Dinanya na oge si Toib aya hate rek neangan Nyimas Nurbaya dianggap moal hasil sabab kasebut budak keneh. Padahal si Toib saeutik gedena geus meunang ngagembleng ku karna dina bab kapinteran ulin bela diri atawa geus kawaris dina bab dunya persilatan. Sok padahal lain manehna bae nu milu kana saembara teh aya kana sababara urangna malah anak buah Dadali Emas ge. Tayalian anak buahna nyaeta nu kasebut Rahmat make aya milu saebara dititah ku si Dadali Emas. Sabab nyisari anakna lurah hormat anu geus rek dikawin teh teu ku hanteu ngadon ngorolos waktu nyisari dadakuna mah rek mani kawalungan. Timuruna Dadali Emas teh aya nu ngiwat sok padahal ngejat ku sorangan sabab nyaho. Sabab para mitra Dadali Emas geus kanyahoan kasebut kapala rampog samodel naga hejo. Ngan di setengahing jalan nyisari papangih jeung saurang jajaka. Kalawan terus dibawa nu maksudna rek dianterkeun ka kolotna. Teu karasa waktu nyereleh harita teh geus wanci lohor. Panon poe panas meni moreret mata katur lengan. Tepi ka harita Waregu jeung sapada baturna nu limaan ngadon reureuh heula di hiji tempat dinahanapeun tangkal kiara. Di tempat nu arang langka kasabaku jelema sabab nampu pisan kapiluweunnya. Kesa ngaloprot masihan sakujur awak meni siga nu tas mani teh lain bobohongan. Kawantu panas anu sakitu tarikna ditinggalian oge asa tingraria. Ah, lumayan euy lumamah teh. Sejauhna keur geuning yeuh, ceuk Waregu bari nyusutan kesang tina beungeut kutungtung kampret. Pok baturna saurang katelas siga yot nemalan. Bari manehna ge sarua nyusutan kesang samalah nu sejena ge ngadon mudaran baju dipake ngebutan awak. Nya gilajeuk ngan edas ku panasna mun nongtereng kieu nya. Dikorom ni asa tuhureun kieu ye kuring mah.
Oh, sarwa wedewek ya, itu turun di korok. Makanya ngewe tampian-tampian acan di dia mah. Tapi kenalah wayahna eh. Kesugan di itu ayah warung orang ngopi lah. Suana yang nganyinur bayam keneh tong rusuhan dan gigi mau burung kabangi. Asa aku mah hanya eh, lamun dewek kau untun tipung kata Mang Beas. Ngajodohkan Nurbaya. Waktu sebemana keran eh, makanya ngurutkan cek beja mah. Ini Nurbaya teh eh, gelis kawanti-wanti, enak kabina-bina. Awak jangkung sampulur, pakulitan koneng umyang. Bukna umak banyu, galing muntang. Pipi karempot, matak pogot nunempo. Cangkeng lengkeh dir papanting. Bari dempok iyo bibirit, dempok biola. Lah koi, edun weh, sugan weh malah. Cekwa regu ngadon ngawabahas diri sorang. Nyamalah sakumade, gilan cek pasti pogotna ula-ula ke garis. Apa garis kulit legeni ges ngegore pak manten. Hahaha, siawaya ya waya, sgeher siya. Ajar gue lagi senggol lewak mat. Siapa? Waregu meni asa suka. Bari nepak tak-tak si Gayot. Ya dewek moe. Lamun nyinur bayar gus jadi hak mutlak segala-galan untuk dewek. Mua poho ka ilang sarerea weh. Pok nadai janji. Selengkeng batur nasa urang gai nyambungan. Anu katelah para wargi sadai si cola. Nah ulah sok ngang lakin janji gilan cek. Rasa ku ingat tu bahula. Kuing mikahayang ke seorang budak parawan anak si Ebi Karsim. Oh anak Ebi Karsim dia, tukang surabi. Tak kuring janji kau baturan ngadun mun ngawan muni. Yang itu janji nama semuanya kilancek. Dimana geska jodohkan mau apa kau baturan. Ngartina pasti bakal inget kau baturan. Tapi buktinya yang itu tewe kilancek. Geskiwin malah berora inget jempeling wenu ayah. Ajarkan dia mau beja-beja ke batur. Ya cak-cak akaraya panah bilik ya. Jika bahkan majarkan dia bisa ngaganggu kan usah-sanuan. Ajeng si manis nanti ya gitu. Nah, siapa angkel oke siap. Ayah ya wah, ini dimana balik lagi. Dia makin usah-sanuan makin ingat kawatur. Kau mau makin ngajakan mah. Oh tiba tafina tuh. Cik si warangu meniasa beki suka. Seri babara katakan. Mana si nagen cian udah ganggakan ini sok nawarkan. Barade ya gitu. Siapa dulu siap. Pokna bari keplak nenggel kana punuk si colat. Atuh si colat kuat kabatuk di tengel punuk. Aing mah gitu teh. Kelosia maju usah geus kalupa. Aing maju usah teh mah bujur wae geus geran teh mah si colat. Jep jarempe saurang ge para mitra. Eueuh anu ngaromong sakemek-kemek acan lirga angka tincak. Muka denge lintang ti sorat turaes jeung pepenging. Kalan-kalan kadenge suara manuk tikukur meni beger disada dina luhur dahan kiara. Nuker di para kenyuhan. Namboy urang ngareuy, sugan we ditu aya warung urang ngarupi heula. Cek waregu bari ngorejat nangtung kalayan teu hararese baturna tingkoreja terus ari diteung. Beuki lalu mampahna waregu jeung baturna nu limaan beuki jauh. Malah anyog ka jero leuweung tapi limaanna ge sigana teh taya karingrang. Taya kasieun sanajan nyorang leuweung geledegan. Ongkohan bener-bener waregu leber wawaneun. Batan ngerasa keung atawa sieun mah ngadon ngereuyeuh di sajajalan. Sabudeurna madhab geus mimiti caraneom, eukeur mah caraneom ku tatangkalan. Katabah tamah batara surya geus rek nyiles. Ningalkeun endahna alam. Beuki lila beuki teu pati bengras akhirna mah reup we sabudeur madhab poek mongkleng ka teureuy ku beleg-begna mangsa peuting. Atuh kapaksa waregu jeung sapada baturna ngadon ngarereb di hiji saung. Saungguma sora sasatoan nu biasa liar ti peuting geta tempat geus mimiti di sarada aya ning bangkong jeung bancet meni recet. Sora cari cangkas jeung ciang-ciang patemalan disambung ku sora sato sejen poekna madhab peuting harita meni poek mongkleng butarata teu kadeuleu ngupetkeun curug-curug kaca. Lain bobohongan cenah para mitra jaba patempatan sakitu gareueuh meunana matak pikakeueumeun. Waregu jeung baturna berorah bisa sare kitu sotenan. Lain ngerasa sieun atawa keung tapi teu kuat ditapok ku leungit ting jeletot ngaranya rocoan. Geus puguh ku tirisna mah lain caturkeun da kasebut nage di leuweung. Tapi kabrai beurang deui saurang ge eueuh anu sare sakerjep-kerjep acan. Rebun-rebun keneh geus arinit deui nuluykeun lalampahanana. Wanci haneut moyan harita waregu jeung sapada baturna anyog ka hiji tempat nurada negara. Regareureun sama lain ngadon mandi heula dina pancuran cai namanya herang ngagenclang herang kawantu cai nyusu anu kalaluar tina sela-sela akar tangkal bunut atuh puguh we nyesepna teh asa tembus kana awa api sanubari para wargi kana tulang tonggong
tapi angges nama kerasa seger awak terari genteng. Deres mandi bering arinit deui bari teu puguh nu dituju, sasat para mitra keur aya nu diteangan. Aya lian Nyimas Nurbaya nu geulis bentang na lembur pasantren nu leungit teh. Kira-kira sakiro jauhna ti tempat nu tadi si Colat ngarandeg bari nyarita siga nu mangis kareuwas. Jeung jeung ana sebelum jembeyeun jembeyeun. Pokna nitah jempe ka babaturanana bari panon mencerong kalebak. Eh naon Colat, wargu semu kaget. Tuh tinggali Jancok, seorang wewe keur diiring-iring kuliman. Mana wargu can awase? Tuh di lebak tuh. Tema si Colat bari nunjuk ana brehe. Nya saurang awewe tegep naker keur diiringkeun kulimaan, samalah ku saurang lalaki keur ditungtun. Waduh. Woi, wae ka tidur ngaran Nyimas Nurbaya. Ari euy Colat, nya bener euy. Kadulina ku dewek meuli geulis kitu sanajan pakaian rarawek ge. Cek wargu boga sangkaan, yen eta awewe teh Nyimas Nurbaya. Memang bener Nyimas Nurbaya beunang ku muridna ada dari emas. Nya kitu euy Nyimas Nurbaya we. Pokna bari panon tetep manco kalebang. Teuing kuring macan apa kan rupana ge kilancuk? Tema si Colat. Sajelas nacan apaleun kana rupa Nyimas Nurbaya. Minangka sarereo ge kakaranyaho kana ngaran teu apal kana rupa. Dah, ieu mah kieu weh. Yeuhnya nyalainna Nurbaya keur kumangke. Urang pargat ku sarerea kalawan wawena urang rebut. Nya weh euy. Nyimas Nurbaya syukur, aduh lain bae teu naon. Kudewek dibawa sabuk kadeuleuna geulis euy. Sabab wae lah awe mah. Lamun ngiringkeunna ngayakeun tindakan tong loba catur. Ayo nang hiji pada hiji euy, tarung patutunggalan. Si wargu boga itikad. Rek ngarebut saurang awewe nu keur diiringkeun ku muridna si Dadari Emas. Harita wargu jeung sapada baturna geus siap sadia ting darepong pasireunana siga satogala krek ngadoroho mangsa. Sanggeus deukeut loba nu dipikir deui limanana laluncat ti pasir, terus ngahalangan jajalanin atuh puguh we. Nu dipegat rareuwas komo Nyimas Nurbaya ampir-ampir rek ngajerit. Disangka nu laluncat teh rek terus mahala sabab marawa pakara. Pok saurang murid si Dadali Emas katelah saroji minangka tanggalan Dadali Emas. Nyarita bari ngajega dina jajalanin nu keur nyekelan leungeun Nyimas Nurbaya. Eh, nanaonan si Laing saha? Teu puguh-puguh siang adon margatan jalan. Ari sia nyigir. Pokna meuli teugeug dibarung ku rupa beungeut di ujug-ujug beureum. Sedang baturna nu opatan deui geus siap sadia nyarekal perah bedog sewang-sewangan. Barakatak si wargu seuri bari nulak cangkeng nemongkeun taya karingrang. Hahaha. Bogo geura manusia teu gableg kasalahan mah babari sia babari sawahnya pisanak. Pangdenge bia ilaing kita nyingkir ka dewek. Oh, adalah. Montong ngaganggu kana urusan batur sia. Tema saroji sarua pada teuneung. Perkara nyingkir mah gampang pisanak. Tapi samemeh dewek nyingkir atawa nyingkah geus dihareupeun anika, pasrahkeun heula eta nu ngaran Nyimas Nurbaya anakna Mama Ajengan Abdul Soleh ka dewek. Sabab dewek kasebut barayana Mama Ajengan Abdul Soleh. Kardi, tema si wargu. Harita nyebutkeun ngaran Nyimas Nurbaya. Kitu sotenan dipaparah bari tungtungan ku nyentak. Setan sia. Montong ngabacot kitu deuleuh make nyebutkeun barayana Mama Ajengan Abdul Soleh segala. Dikira dewek katieu meunang katipu ku ilaing. Nu kitu dodongisna. Mama Ajengan mah moal boga dulur nu dodonges niga si Laing atuh. Saroji nyiduh ka hareupeun wargu. Atuh puguh we seuneu amarah murgu ujug-ujug muntah. Bangsat sia Edan. Wargu meniti popolotot make nyebut si Edan sagala. Nyimas ka dieu Nyimas. Mandong budak katibu ku manusia kitu batut bari teh. Di sini mah canyaho ieu pisan di manusana. Tukang ngarampogan bandar rakyat-rakyat Nyimas teh. Memang bener bari aya Bapak Nyimas, Mamang teh. Kalawan Mamang meunang parentah pancen ti Bapak Nyimas kudu nyang Nyimas. Ayeuna pareng tepung diringkeun ku rampok-rampok bajingan. Pokna bari neuteup kana beungeut Nyimas Nurbaya siga nu ngarasa bingung. Nyimas bener ieu teh baraya Bapak Nyimas atawa manusia nu rek nipu? Ceuk saroji ngareret kalawan tumanya ka Nyimas Nurbaya. Sadang nu ditanya anggurengah ulang taksiran bener-bener Nyimas Nurbaya ngarasa bingung. Coba lah Nyimas kadinya ngarah percayaan. Ayo ke Nyimas terus diiwat mangganing Bapak Nyimas. Mama Ajengan sakitu ipat-ipatan ka Mamang. Kudu ka bawah ku Mamang. Cek wargu.
Jelema parami jelas namah kudu ngaku yen manehna baraya Ramana Nyimas Nurbaya. Asuhula paramita. Asuhula ngasuh. Para mitra kaum dangu nusami-sami ngabandungan di acara. Harita para wargi sadaya barang siwaregu nyebutkeun cenah dulurna mama ajengan Abdul Soleh atuh saroji to nyarita deui. Moga geuni da kitu sia da moal burung bisaeun ngajawab bareng we. Lain dewek maksa dewek wanita ngajawab nerangkeun nya jeung dewek ka barbar ayeuna bapana Nyimas Nurbaya. Bada geura sereng geuni ayeuna mah. Tong mah geung loba soal uhartina diributkeun geus sing cilaka ka deuleu. Nah, hina sia ka dewek ha? Saroji muncereng. Lain ngahina ngadewek ngarasakeun ka si laing geus sing cilaka. Jadi dewek kudu nyareng geuni Mas Nurbaya nya. Kana kitu, si laing wayahna kudu nyareng geuni Mas Nurbaya. Samemeh dewek nyarengkeun jajal heula si dewek mangsat. Saroji nyorongot kalau wanita ngajajal kana wawanen maneh. Meni peupeuleukeuk si laing make hayang dijajal heula sagala. Nagis tega kitu kana pati. Waragu seuri ngagak-gak siga nguntup nguyup kana wawanen jeung pangartina Saroji. Gorowok Saroji marentah ka baturna pikeun ngayonan pilawan-pilawaneunana. Aja euy. Pokna kalawan teu leuwih dipikir deui baturna Saroji serut-serut ngalugas bedog masing-masing ujung-ujung nyerang we. Bedog meuni tingkol lepat butbet di sisi ti gigir. Hadayna batur wargo oge teu eleh rikat manehna gentak ngalugas bedog sarta dipake nadah bedog ti pihak lawan. Bedog alawor pating berterak timburi nyai. Gijil kemang seuneu matak paur nu ningali. Harika Nyimas Nurbaya gentak dikenyang leungeunna ku wargo. Bari leungeunna sabeulah ngagunakeun bedog dipake nadah serangan bedog ti Saroji. Bedog wargo jeung bedog Saroji awor. Bedog wargo nyabet ti gigi rek nigas beuheung. Lep Saroji cincing ngalalepkeun sirah kablaos serangan bedog wargo. Nyamos ukur nyabot gildugna angin. Harita Saroji males rek nyacar bolang suku wargo. Lain ge si wargo atuh para mitra. Murid sinaga hejo teh atuh. Murid kahiji ari kudu eleh kerincing pisan ku pihak lawan mah. Harita wargo sakilat ngajaul mapakan tak-tak bareng jeung kitu. Dampa suku sabeulah di teu antepan ngacejek tak-tak. Carijeug Saroji ngajarijeug ka gigir. Harita gagu si wargo ngagorowok ngaluarkeun sora nu matak rentag. Bari bedog mulawi tinggi rek mapas taka. Ngan orokaya Saroji gitu eleh cincing. Tentak ngarengkong bari suku sabeulah ditarik ka tukang. Atu sarangan wargo gagal. Kilek sabaut Saroji narajang tigigil. Bari nyulukin congo bedog nyolocos lempengan ke kemprong. Seak jeleng wargo luncat ka tukang. Solonton Saroji nyolonton ke hareup. Bedoga wargo nyelsul tepus. Rek nigas punuk di tukang. Ngan edas karikatan Saroji lain lalaborakeun. Manehna gendak dongko micin pibahyaun. Siak karita kene. Tang bedog awor ti belenterang. Kitu deui baturna wargo jeung baturna Saroji. Keur jojoh patutunggalan. Baheula-heula silih ala nyawa jeung jadi lawan. Sedeng Nyimas Nurbaya harita nyempod hanapeun dapuran awi haur. Bari ngadegdeg mangpaurkeun kanukeur begalan pati. Bener-bener Saroji jeung wargo pada kesit pada garang. Dua nana can aya nu kabeunang. Ditigas ti kenca ngalegot ka katuhu. Ditigas ti ka katuhu ngalegot ka kenca. Dua nana sarua pada palinter. Dobat. Harita kakara kadenge soranu ngagoak bari awak nama lenting. Si horeng si mana horeng para wargi. Baturna Saroji geus aya nu kabeunangan ku baturna wargo. Solonton nu kabeunangan nyolonton kijirin wargo. Disangkana marek nyerang ka manehna. Sakilat wargo malik kalawan teu tatap asini deui. Nuker sosolon toda ditimpah tak-takna. Blok. Bru rubuh terus guyang getih teu bisa budi deui. Eukeur mah eukeur tas kabeunangan cangkeng katama-tama ditimpah tak-takna ku wargo. Akhirna terus aprak-aprekan sakara. Untung harita baturna wargo nu tas karagerageun lawanna teh cukup seukeut reretna. Yeung Saroji luncat rek ngabongohan ti tukang. Gero baturna wargo nu katelas si colat. Ngabejaan tarik. Awas ganjeng tukangan. Pokna. Gilek wargo mali. Sedang batin mah ngalenyap sabab pibah yang geus nampu. Bedog Saroji dipap disada mapag angin.
sakilat wargu dongko atu sesekit bedong nyamos samalah awak Saroji. Rada mari sakicep kareret dada Saroji molongpong ngan cabrod siku wargu notog kana dada. Dayag-dag Saroji ngadayag-dag samalah rada ngaheunge taksiran karasa dadana asaremok. Hahaha kunaon kisila siling deh ngahuleng kitu urug angen siling deh. Tak tagi lamun hayang jadi jawara kudu disipuhela atu awak teh. Kakaraka totong sakitu weges ngajulaus ya jika hayam nukasih sama marah dan marasna. Pake atu buka mata teh ulah molotot samuh laku siga mata pedah weh. Wargu meni asa suka seri babara katakan bari saeutik gede nangahina kurowok Saroji nyenta. Wah mantong gede hati siapa jingan dikira ingin semua boleh sia kunu kitu dorong esna maju sia. Saroji tipe polotot nafsu. Hahaha menges dulu montong-montong hayang di papanjangan disi waruga selain jadi momang sabdog dewek kita temang weh nama tu lagu entok mulang naik kicir lah beri nage emal wargu beri sesirian berkima panas hati nu jadi lawan. Hah kurang ngajar si setan. Saroji bener-bener nafsu harita ngagorowok terus luncat kaharip sedang bedog ngolebat trek mapas takta ngan orokaya kakesikan wargu lain lalaworakun sakilat wargu ngadorongkun awakna siat pros bedog Saroji nyamos gilak wargu muterkun awak bari suku sabelah diangkat kebeda tipangalang siung cabron suku wargu ngabanting kana beung guguh we Saroji daek teu daek ku harita ngajungkel bedogna meh-mehan rek ngagerngaceleng. Si Waragu ngagorowok bari luncat maksudna rek nyusul tepus. Siap seseket bedog meni nyeplok kana tan. Sabab Saroji cukup perikat ngakuliti ka sisi. Korek jatuh dang deui sabrut ngarajang bari bedogna disudukeun kana lempengan beuteung. Puguh Waragu ampir-ampiran rek ajal katiruk beuteung ku congo bedog. Lamun teu rikat nujatna bras congo bedog amres kana tangkal cau. Jadud dicabut barang rek ningali malik pisan ka piheulaan manten. Palebah pigulangna beunang ku bedog wargu. Plak. Aduh. Saroji ngarejet pigulangna gudawang. Tapi sakitu mah Saroji kawilang tahan manehna make bisa ngayonan deui. Bedog dibubat babet kakenca kakatuhu ampir-ampiran wargu kawalahan ku serangan nu jadi lawan ngababi buta. Bubuhan wargu geus cukup pangalaman tina bab jojoh patutunggalan. Sakitu diserang oleh can kabeunangan. Bedog ti wargu terus-terusan awor dipake nadah bedog ti pihak lawan. Temahna Saroji beak tanaga dina ngagunakeun bedogna. Teu puguh rarasaan, teu puguh sasaran, ongko pigeulang geus tatu getihna ngagarajag. Nya atuh aya teu disangka-sangka, peureup wargu datang ti beulah kencang ngahanca kana palipisan. Jari jeug Saroji jajari jegan semulieur, teu puguh dadeuleuan keur kitu teu dibere kasempetan pisan. Walikat kapapas ku bedog wargu, seret. Saroji ngagoak bari awakna melenting. Nyaan ditilik kana kitu namah wargu teh lain beja dina kagaranganana. Harita Saroji dihanca di palebah punukna. Plek gobet. Plek wargu mino deui munuar suku Saroji nu katuhu. Kudupruk Saroji ngudupruk. Plek plek tak tak Saroji kenca katuhu dihanca. Nepi ka akhirna Saroji teu bisa budi pisan. Awakna jibrug ku getih sedang baturna geus tiduan ngajaloprak kasoran. Ngayonan baturna wargu. Kari nu saurang geukeur ngadu kakuatan tanaga jeung si Gayot. Nu sarua pangawakanna pendek DDP. Beuteung Budayut siga nureuneuh sabroleun. Seren sineredan banting binantingan terus galungan. Meni papuket kebeda ti puyuh diadu. Dua nana pada-pada mung ti handap. Kejebur dua nana ti kacebur kasusukan. Terus silih lalepkeun sirah pada tingkerebek. Akhirna mah nu jadi lawan beak tanaga ambekan ngahega. Rajin meta keneh ge ngagunakeun gempuran peureup jeung geus ka mana wae teu puguh sasaran. Puguh wae para mitra si Gayot aya kasempetan manehna ngiprat cukang irung cebet lengak lawan ngalengak keur kitu disusul tepus dua jurus ting jalebron kana dada kejebur lawan ngagejebur teu dina pucung hode cengkat ngan orokaya si Gayot leuwih kesit gentak nekuk punuk lak krabak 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 krabak. Jilah lawan dilelepkeun kana cai nepi ka kekerebekan. Nepi ka panona ge buburi lengan. Awak geus leuleus cabron kejebur lawan dengan kejebur deui digempur beungeutna. Terus nyang saya dina batu gede teu bisa budi.
Kalacat si Jayot hanyat di barung ku amakan ngahegak. Pakaian pinuh kulitak di baja-baji bru. Bru si Jayot dina ngalungsar taksiran leles urut galungan. Nusakitu lilan. Naso, lilan naso. Para mitra anu mulia, harita si Wargu tului nyari nanya. Kumaha Jayot, selamat euy. Tanyana sedang si Jayot nemalan ukur ku unggul. Sabab ambekan ngahega. Syukur selamat mah euy. Pokna bari terus nyamperkeun ka Nyimas Nubar Nurbaya anu keur ngaroroncon. Bari harita nyempodan nanangkeup pebungkusan. Nyimas, bagja temenan Nyimas kabujeng kapangi kumamang. Kalawan manusia-manusia nurek ngalampahkeun jahat ka Nyimas kabeh ngajarobrak. Namun teu kitu mah geus handeu Nyimas kana cilaka dipake kapuasan hate. Jelas nama Nyimas dipake rurujit. Nama ini urang balik Nyimas karunya ku mama jeung ku mama ibu ibu haji. Komo ibu haji mah salila Nyimas eueuh teh tapi kasuda kada dahar suda kada sare gawe hulang jendul. Teu sirikna kapidangdung pikiran balas kaingi kaingat bae ka Nyimas. Yap uju urang balik geus aya mah tong dipake rewas-rewas sabab geus selamat. Waragu ngababaraha teh Nyimas Nurbaya. Ret Nyimas Nurbaya ngareret tuluy neuteup kana beungeut Waragu geus kitu tumanya. Ari anjeun saha sabenerna? Ngaran mamang ka teu Waragu Nyimas, tembal Waragu sajelasna. Urang mana make nyebutkeun baraya mama sagala? Teu saingat kuring mah. Henteu nyaritakeun boga baraya ngaran Begu. Nyimas Nurbaya talete siga nu curiga. Ih, ari Nyimas. Lain Begu ngaran mamang mah tapi Waragu alias si gelap nyawang. Maksudna anjeun make ngabelaan kuring? Tanya Nyimas Nurbaya nu beuki talete. Ih, maksudna mah nyaah we ka Nyimas. Ulah nepi ka mamangsa jelema jahat. Sajabatinya aya maksudna mun deui ka kuring. Perkara aya maksudna sejen mah keur mamang can bisa ngajelaskeun. Ayeuna Nyimas, teu di mana Nyimas geus tepung jeung nu jadi kolot. Bumadakna mah ieu mah urang ngeureuyeuh. Lalakon di dia kalembur Nyimas teh lain lalakon deukeut-deukeut. Sajabati kitu bising kapentingan di leuweung. Cenah Nyimas bising capek kajeun neureun-neureunan pokona mah asal tepi ka imah. Bari aya dina kasalametan. Ari teh naon nu dibungkus Nyimas? Temal Waragu bari mencerong kana bungkusan nu keur ditatangkeup ku Nyimas Nurbaya. Lah gimana naon pakaian kuring bawa ti imah? Nah atuh yang dipake Nyimas. Heung pake ari mawa salin mah. Ulah make rok bari rua rawek kitu. Mau dipake ayeuna engke we dina waktuna. Temal Nyimas Nurbaya tetep teu mere budi. Kajeun ari kitu mah tuh. Nama tuh urang reueuh. Cek Waragu kalawan teu hararese harita Nyimas Nurbaya ini digendeng ku si Waragu. Sedang baturna nu lima anting dari gleung nyiringkeun. Sajeroning keur leumpang teh panon Waragu teu weleh ngareretan ka Nyimas Nurbaya. Bari hate geus kumejot hayang buru-buru kawin. Samalah geus kacipta waktu sosonoan anyar panganten. Ari si Colat gawena mencerong kana bibit Nyimas Nurbaya. Meninga kiprak. Gerendeng si Colat ngagerendeng jeroin dadana bari sirah gogodeng. Bibir kutap ketap si Ganu Kabita. Duh, nyaan leg beja pangawakan Nyimas Nurbaya, cuai ta birit. Meninga giplok itu nu disebut teplok channel dia juga. Bitis lir jaksi sa jantung balener jeng semu limit gitu. Aduh, nyaan edoi wey, ma edoi pisan ya. Cacak bitisnya, limit gitu komo mun kaluhur. Aduh, lebih edoi mo ite nyoy-nyoyan. Ingan si Abah ti sirikna kaedanan ku Nyimas Nurbaya. Jadi kewe bukti nama dia. Kamu langsung pakai pakaian halus kawasan. Ah, iya. Mati beki doh doi edori edori wibda dari turun tika hiangan. Terima kali lebih tak karasarin. Pati-pati payah dia mau molotot. Coba itu birit meninggal giplok di si ganungah hiap-hiap kain. Namun si gue ingin gajikan model kia dah si gana. Mau dikoncer berang putihnya. Bising kabur-kabur. Iyo, batur kabitahin. Aneta aku mapi aki betenah suka toh yan ku si Abah perkara Nyimas Nurbaya dikawin ku kilaje. Kang Waragu ada teringwe si Abah kuas muning edan temenan ngamukna. Maka ning adat si Abah teh atuh geus kacilu kawun awun kakon cara kajana pria kajam paring angin-angin waduanan katelah naga hejo manusia panggarang-garangna kari-kari dipake panyilekan berang peuting kumanehna dipobi baku Kang Waragu. Dipikir-pikir mah diri uing kawas nu teh hideung hayo ngadon mikiran diri batur. Ya ingin kumah dipecahin kena cina. Tak pasti ingin bakal kabarirang.
Endeng na uing disiksa setengah koin. Berat na diri aing gilekek beheng. Ececet. Ih. Kitu gerentes hate si Colat. Bari ditungtungan ku ngabiri jidi. Atu harita keneh para mitra. Si Gayot pok nanyakeun. Nasohila nasoh. Si Gayot harita nanyakeun para wargi. Nah, tadi lain kunaon maka ngabiri jidi gitu kawasan bangi kagila. Eh, oi bio ningali taun. Aduh, ningali ku boreng kalan meni gila nyan dewek ngai dek usung. Tema si Colat ngabohong. Siapa ku kue dipi kagila. Ih, nyari gila mah gila weh, lalu dikumah tetap yang gila weh. Tema si Colat. Jep si Gayot jempe terus ke batlu mampa. Sedeng saja jalan kadengnya suara tongeret meni beger si ganu ngajajapkin kanukir lalumpang. Gesrek deket kaleweng urut kasorangku si Wargu jeng sapada baturna. Akhirna anyoga hiji tempat bari kaayan sabudeur madhab geus remeng-remeng. Sabab paramitra geus nyedak kawanci magrib. Atu kapaksa sarere arireun ongkohan Nyimas Nurbaya ngajakan eureun. Gek diuk dina catang kai nu geus lukutan bari awak pupurungkutan si Ganu Tiris. Kawantu hawa deket kaleweng. Nyimas Tiris, Nyimas, tanya Wargu bari neuteup. Ya. Tema Nyimas Nurbaya ponok yuk tungkut. Ya itu pake kampret mama ngeri Tiris mah. Wargu nemongkeun hade hate mudaran kampret na. Sok dibikin ka Nyimas Nurbaya. Ayah kulekeun harita kampret Wargu make diambeuan sagala. Ini meni bau pisan baju tehnya. Nyimas Nurbaya sungar sengir. Bau sotenan beda tiri minyakan gelis lah. Coba waktu ini main diterusuh teing jadi mamang poho dengan minyakan ke baju. Dari genwaya mas bau-bau ge lumayan. Bahkan Tiris barisa kedeng bayi urang ngadudukan. Tema Wargu. Kulantaran Tiris deka tulungannya kapaksa kampret Wargu sana jancik paribasana bau bunga oke. Tapi tetep Tiris maka rasa ada pugu hawa di leweng. Mangkaning harita halimun ngadingding beki moekan madhab. Air nama rep sabudurna poek mongkreng buta rata. Kero Wargu nyalukan si Colat nuker si mut-mut nyanapin tangka jarong. Colat, iya kelanjutkan naon. Tema si Colat cimulukin yang daunan negara ring oi hadinya oi jeng regang kai oi hengduruk ngara ulah Tiris ding oi jeng puter ngi tongkoh sekuar regu kalawan tehara rese. Si Colat ngagunukin kalakai dang daunan jeng regang sarta disengan geretak hurung meninga bebela dapugu kalakai jeng regang gararing hurung nama dibabari pisan tekung siniupan katabahku angin ngahilibir asa digeberan. Atus sarerea caram pegawai ngariung durukan bari dampalungan di dareangkeun. Sabab karasana meni baal asa tas ngarampa es. Komo lamun kapeutingnakeun pisan cacakan kakara wanci isage geus sakitu Tiris. Ari Nyimas Nurbaya nyempod we deukeut tatangkalan. Taksiran pitunuhun geus datang ari katamah-tamah kahaneutan ku seuneu tina durukan. Nyimas Nurbaya lelengutan akhirna nyarane kana tatangkalan gigirinana. Ujung-ujung grepe sare meni bangun uni mati naker. Harita si Colat noelan kada tuur Wargu. Hari sia kunaon dereng kajadau geus si Colat. Hayu naon noelan kana suku dewek. Lain aya naon-naon ieu mah. Ku tinggal itu. Tema si Colat bari nunjuk ka Nyimas Nurbaya. Jilek para mitra Wargu ngalieuk ana bre horeng Nyimas Nurbaya sare. Waduh. Karunya teuing euy panyana dewek mah Nyimas Nurbaya teh teu sare. Ingan kecet-kecet sok sieun ti goreng pala deka euy. Mangening bari nyarane kana tatangkalan. Ari rek dipinahkeun sok sieun nyaring kalunya mangening si ganung ngeunah ngenaker. Wargu ngarasa watir ku Nyimas Nurbaya jeung sieun ti goreng pal. Pamua tu bilanjeuk bisi ti goreng pal mah. Pangubah bahari laing. Pinahkeun we ulah sieun nyarane kitu bisi beungna nyerieun. Mangening melengu kitu. Laleunan atuh mangkuna. Aduh. Nya geulah. Oh, nyakal waktu nak berubah, deh, oi.